Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirobbilalamin. Orang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Anu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Birehna dina dinten ayeuna urang masih tiasa riung mungkulung bonggok ngaronyok kuliah daring dina mata kuliah sastra dalam pembelajaran sejarah. Dadasana urang ngawitan perkuliahan mangga urang sami-sami ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Minggon kamari libur, tapi minggon kate acana panginten Pak Esa tos masian oge ngeunaan sastra dalam pembelajaran sejarah. Saderek-saderek oge parantos ngempelkeun judul-judul makalah anu baris disawalakeun, anu baris dipresentasikeun. Dina judul-judul makalah eta rupina mah abdi sareng Pak Esa bade masihan semacam guideline ya ataupun petunjuk margi seueur dinu judul-judul nate rada kirang nyambung. Janten judulna tetap anu tos diajukeun, anu tos diajenkeun, nanging peryogi dipertegas deui, peryogi dimodifikasi deui, luyu sareng nami mata kuliah urang. Janten mata kuliah urang teh sastra dalam pembelajaran sejarah. Naon anu dibahas yen mata kuliah ieu teh yang hareupan hiji kanyataan wirehna pelajaran sejarah teh boh di sekolah, boh di perguruan tinggi, boh di masyarakat kirang kataji, kirang menarik saur barudak ayeuna. Janten eta masalahna. Ayeuna kumaha supados pelajaran sejarah itu janten kataji. Tah di dieu peryogi bantosan karya sastra. Janten engke dina medar perkawis judul makalah saderek anu diutamikeun nyaeta materi sejarahna heula. Yen materi sejarah anu baris dibahas ku saderek teh eta materi sejarah anu kirang kataji upami ngandelkeun tinu buku-buku sejarah hungkul, upami ngandelkeun tinu materi sejarah anu baris dipedar. Tah supados materi sejarah eta, periode sejarah eta, kajadian peristiwa eta tiasa kataji, tadi dia peryogi dibantos ku karya sastra. Jangan gitu, kinten-kinten judul makalah teh atanapi anu baris dipedar teh. Bahas heula peristiwa sejarahna, naon anu saleresna lumangsung, tantos margi peristiwa sejarah nganyabit-nyabit unsur 5W1H sanes, janten apa, siapa, di mana, kapan, bagaimana, dan mengapa. Janten upami dijelaskan gitu aja mah kirang kataji, kirang menarik. Tah supados penjelasan 5W1H teh janten kataji diperkaya atanapi di bantosan ku karya sastra. Nah, janten gitunya ngabahasna teh utami entong karya sastrana, bahas heula materi sejarahna, peristiwa sejarahna. Nembe ku urang didugikeun ieu ngabahas peristiwa sejarah teh upami kieu bae mah kirang kataji. Kronologis hungkul, deskriptif hungkul, tah ayeuna aya hiji karya sastra anu tiasa memperkaya materi sejarah ieu. Tah kitu kedahna cara ngabahasnanya janten ulah ngabahas karya sastra eta mah da urang mah mahasiswa sejarah mah kedah ngabahas peristiwa sejarahna heula nembe diperkaya ku karya sastra. Hartosnya janten anu tos gaduh judul tetep judulna eta tapi cobi judulna
dimodifikasi atanapi ditandeskeun deui yen anu penting teh peristiwa sejarah heula anu kudu dibahas nembe engke diperkaya ku karya sastra anu luyu sareng kajadian eta nya tadinten ayeuna rupina abdi sareng Pak Esa bade nyinggung eta we judul-judul anu numutkeun simkuring sareng Pak Esa eta teh kirang naon kirang tajem lah nya atau nanti kirang luyu sareng pembahasan urang janten orang kedah fokus ke kejadian sejarah heula nembe engke diperkaya ku karya sastra anu aya patula-patulina sareng kejadian sejarah eta supados kataji supados menarik gitu nya mangga enak orang share screen kiranya tah ieu tah katingalnya upami orang ninggal judul-judulna ieu ieu mah kirang kirang tajam atau nanti kirang spesifiknya seperti ya Muhammad Galih Sahbana dinamika politik dalam sejarah kerajaan Jawa tak ieu teh kedah upami orang sejarah mah kedah jelas periodena kedah jelas waktosna ya upami henteu jelas periodena misalkan tahun henteu jelas tahunna minimal abad jangan kedah dinamika politik dalam sejarah Jawa abad sabaraha tanembe melalui narasi novel Arok Dede. Oke, nalika ngabahasna kedah ngabahas di dinamika politik di sejarah Jawa heula, abad sabaraha eta heula. Anu apa siapa di mana kapan bagaimana tangtos moal kataji tah supados seru supados kataji tah tambihan numutkeun novel Arok Dedes mah biasa memperkaya ieu tah kitu cara ngabahasna. Ya hampir sadayana sami janten kirang katingal kejadian sejarahna langkung ngutamikeun novelna tah eta mata kuliah urang mah yen pelajaran sejarah teh kirang kataji peristiwa-peristiwa sejarah teh kirang menarik tah kumaha supados menarik nembe dibantos ku novel kendana kitu nya ye Ajikia Ihsanul Haq sami kehidupan politik masa lampau teh iraha kamari zaman Orde Baru gitu masa lampau eta teh nya janten upami teu acan jelas tauna minimal abad ya. Kehidupan politik masa lampau abad sabaraha dalam drama Mangir tangtos engke Ajikia kedang ngabahas lah kumaha kehidupan politik pada masa lampau abad eta teh nembe diperkaya ku drama Mangir eta ya. Janten ieu hampir sadayana kitu periodena tahunna kirang diutamikeun nya. Pertos ieu Kiki Rizky Fauji. Potret kekejaman tentara Jepang terhadap kaum perempuan. Tah kedah dipasian tahunna ari Jepang mah jelas lah nya 1842 1845. Nembe sebuah kajian novel bla bla bla. Tapi engke nalika ngabahas utamikeun heula kekejaman Jepang teh kawanoja teh sapertos kumaha ta eta heula dibahas. Entong langsung ngabahas novelna. Jangan orang kedah yen kekejaman tentara Jepang tapi Wanoja teh ngan nyaritakeun apa siapa kapan di mana wungkul kirang interesting kirang kati ta novel perawan remaja dalam cengkeraman militer aya sababaraha episode kejadian atau nanti tokoh nyage tokohna fiktif anu ngagambarkeun yen Jepang teh les kejam ka pihak Wanoja. Tah kedah kitu jadi cara ngabahasna teh. Kejadian sejarah heula nembe dibantosan ku naon kajian novel ya. Entong tibalik hayu yang ngabahas novel, ari novel mah da fiktif ya. Nya oge pengarangna gaduh wawasan, gaduh pengalaman ngeunaan sejarah tapi urang mah langkung konsentrasi ka kejadian sejarah heula nembe diperkaya dilengkapi ku carita novel eta ya. Hampir sadayana janten judulna ulah dirobi tapi tambihan
waktosna upami henteu tahun abadnya supados yen ieu teh memang hiji kejadian sejarah nya. Contohna tah ieu tah sega dini hasana stratifikasi sosial iraha stratifikasi sosial zaman Orde Baru sareng zaman kolonial Walanda benten janten kedah stratifikasi sosial abad sabaraha atau napi tahun sabaraha dalam novel Gadis Kretek gitu nya. Kayak bahasa lah strategi sosialna sapertos kumaha abad sabaraha teh bla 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 bla. Nembe kumargi strategi sosial ngabahas kajadian anu numutkeun sejarawan struktural mah kering cenah lah henteu kataji tah. Kumaha novel Gadis Kretek masihan gambaran ngeunaan stratifikasi sosial. Gitunya Sekar Ayu Febrianti menilik sejarah kelam bangsa Indonesia dalam peristiwa G30S. Pasien atau tahunannya G30S PKI teh tahun sabaraha entong dianggap kabeh jelema ge nyaho tuh kacan tangtos paminu macana orang Malaysia orang Brunei apa dia G30S PCI tak paham saya kena kitunya janten kedah urang mah margi orang sejarah nu namina periode namina tahun teh kedah jentre nya kedah jelas hampir sadayana kitu tah ieu Faizal Ardiansah contohnya perlawanan aktivis mahasiswa pada masa Orde Baru iraha nah perlawanan protes ke Taman Mini Indonesia Indah eta mah tahun 7 hiji nya nah protes ngeunaan petisi 50 eta mah tahun 80 ya janten kedah jelas waktosna perlawanan aktivis mahasiswa pada masa Orde Baru iraha dugi ka iraha dalam novel Laut Bercinta. Tapi engke Faizal nalika ngabahas kedah perlawanan aktivis mahasiswa heula kejadian sejarah heula anu pasti upami ngabahas perlawanan atanapi kejadian sejarah mah nyangan eta we apa siapa di mana kapan kumaha kejadianna kumaha prosesna tah biasana mah diperkaya ku gambaran novel Laut Bercerita. Biasa bae misalkan Faizal nyebatkeun yen numutkeun sejarah mah aktivis mahasiswa anu berperan teh Suhokgi, Arif Budiman, sebatkeun sahanya tapi di Laut Bercinta mah tokoh-tokoh ieu teh disamarkeun janten si Dadap, si Waru teu naon. Janten urang jelas ye antawis kejadian sejarah anu sabenerna tokoh-tokohna sareng numutkeun novel anu tangtos fiktif. Tapi aya oge novel anu nyebatkeun tokoh sejarah. Kami saderek maca buku burung-burung manyarna YB yang Mangun Wijaya ngajelaskeun Soekarno, Muhammad Hatta, Syahrir janten eta anu kedah dipahami ku mahasiswanya. Rupina mah kitu anu tiasa didugikeun ku Sim Kuring sareng Pak Esa janten minggon payun teh nalika diskusi aya dua variabel anu ku saderek kedah dibahas. Hiji kejadian sejarahna heula kedah jelas. Periodena tahunna upami tahunan teu jelas minimal abadnya. Hari zaman Ken Arok mah meureun kedah abadnya. Ayeuna nyebatkeun zaman Ken Arok, hayu teu pake abad kita ieu teh Ken Arok zaman iraha ieu teh. Dan nembe numutkeun novel Arok Dedesna Pramudia. Janten nalika ngabahas teh kumaha sih kaayaan politik zaman Ken Arok. Jelaskeun. Janten upami dinu makalahna contohna nya dinu makalah engke aya 10 lembar nyawayahna 5 lembar kedah ngabahas sejarah Ken Arokna 5 lembar dina ngabahas kumaha numutkeun Arok Dedesna Pramudia supados gambaran ngeunaan kahirupan politik sosial di zaman Ken Arok teh kataji gitu. Jadi kedah seimbangnya. Entong sadayana ti A dugi ka Z hayu nyarioskeun novel eta mah urang mah sanes jurusan sastranya, urang mah jurusan sejarah. Anu masalahna kumaha supados hiji kajadian sejarah
dina nyaritakeunana teh kataji ku dibantu ku novel sejarah. Tos 15 menit tah. Mangga bilih aya patarosannya, bilih aya nu bade didugikeun ngeunaan judul-judul saderek anu baris dipedarkeun, dipresentasikeun minggon payun. Manawi aya perwakilan ti pamegat mahasiswa mangga nu bade naros, anu bade berpendapat manawi. Biasa naros mah ngangge bahasa Indonesia, ngangge bahasa Sunda, ngangge bahasa Inggris, mangga nya. Aya ti pamegat atana ti wanoja ti mahasiswa istri anu teh acan ngintun judul kedah ngintun nya engke moal kenging punten PPT sareng presentasi upami teu ngintun judul makalah nama janten entong tenang cenah danti disebat ku Pak Andi sareng ku Pak Esa atuh moal kenging nilai PPT sareng nilai presentasi engke upami teu gaduh judul teu ngintun judul mah nya. Mangga aya patarosan, aya komentar ngeunaan judul-judul anu tos didamel sareng kumaha teknik presentasi kalebet ngadamel makalah nangke janten mata kuliah urang mah mata kuliah sastra dalam pembelajaran sejarah anu masalahna teh yen nerangkeun hiji kajadian sejarah teh ngan wungkul karena masalah apa, siapa, kapan, di mana, mengapa, bagaimana. Nah, eta teh biasa nama kering, bosen, kirang kataji. Nah, supados henteu bosen, supados kataji kedah dilengkepan ku kajian ti karya sastra. Anu luyu, anu aya patula patawina sareng kajadian sejarah eta. Dan gitu cara ngabahasna. Oge judul-judul makalahna margi urang mah mahasiswa sejarah kedah jelas periodena. Upami henteu tahun minimal abad. Janten upami zaman Jepang mah jelas kedah tahun eta mamanya pada zaman Jepang abad ke-16 disenserikeun atunya kudu macana ge nya. Janten zaman revolusi di Indonesia abad 19 atau disenserikeun nya. Tapi upami pada zaman Kediri eta mah tiasa abadnya. Abad 11, abad 12. Pada zaman Majapahit tiasa abad sabar 13 dugi ka abad 16 janten mangga kalebet zaman kolonial Belanda seueur teh anu ngabahas Pramudia Anantatur nya eta teh akhir abad 18 awal abad 20 janten upami teh aya periodena mah ngagambarkeun ieu teh novelna Pramudia Anantatur teh nyaritakeun zaman iraha sih cek orang Sunda mah buah-buah zaman tai kotok di Lebuan. Nah, jadi kan jelas periode nanya. Janten orang kedah kejadian sejarah heula anu kedah di pedar supados jelas nembe kumaha supados kejadian sejarah ieu teh kataji nya dibantos ku kisah novel sejarah. Mangga bila aya patarosan atau komentar ti mahasiswa istri atau mahasiswa pamegat ngartos teh Pak Esa buah-buah teu ngartos eta dinyaris bahasa Sunda. Upami teh aya patarosan teh aya komentar mah urang cekapkeun nya biasanya minggon payun nembe urang ningal presentasi mahasiswa engke baris di komentaran ku Pak Esa, di komentaran oge ku Sim Kuring supados engke nalika ngadamel makalahna leres-leres makalah anu sae. Abdi sareng Pak Esa insyaallah baris merhatoskeun makalah saderek malihan abdi mah gaduh rencana upami makalah nangke sarae nya antawi 10 dugi ka 15 halaman. Makalah anu sae urang damel ieu Pak Esa, damel antologi, damel buku ngeunaan sastra dalam pembelajaran sejarah, tapi tinu karya makalah-makalah mahasiswa anu sae benten engke kapayun urang mahasiswa ke bangga yang seratana aya dinu buku sastra dalam pembelajaran sejarah anu diedit
Kupa Andi Swirta sareng Kupa Esa. Nah, keren kan? Janten Bon. Asad Abdi nalika presentasi PPTOG cingke ngadamel makalahna kedah sing soson-soson, kedah sing sae dumasar kana komentar-komentar sing kuring sareng Pak Esa supados makalahna engke sae ke tiasa kapilih janten antologi atana ti Bunga Rampe makalah penggunaan sastra dalam pembelajaran sejarah. Terus 20 menit lah. Kayak patorosan itu lurus. Nah, ayahnya pamit aya mah orang sweet Pak Esa orang ngalih bae ayeuna ti naon Zoom meeting ka WhatsApp group mangga diantos komentar singkatna di WhatsApp group dinten ayeuna dugi ka tabu 15 17.10 nya Pak Esa nya. Bon. Tabu 17 10 menit teh kenging langkung. Anu mahasiswa nyandak mata kuliah MDKM oke tetep kedah masian komentar naon kegiatan saderek ngeunaan mata kuliah eta dinten ayeuna. Malihan sami mahasiswa anu MBKMG kedah ngintun PPT nya supados tetep kenging nilai PPT naon PPT na ngeunaan MBKM saderek. Dinten damel PPT hiji slide mah naon anu numutkeun saderek kataji dinu mata kuliah MBKM anu tiasa didugikeun ka abdi sareng ka Pak Esa. Kintun ka WhatsApp group saderek mah teu kedah presentasi lah nu penting ngadamel eta we ngadamel naon PPT-na wungkul. Argi kan mata kuliah eta engke baris di konversi. Tapi supados dikonversina sae kedah aya kegiatan, kedah aya nilai oge ti mahasiswa anu nyandak MBKM. Janten teu tiasa abdi kan nyandak mata kuliah ieu nyun konversi langsung. Nah, tuh eta mah orang Sunda mah ngeunah ehe teu ngeunah eon. Nah, gitu nya. Rupina kitu bae, mangga ayeuna urang sami-sami pungkas mata kuliah urang dina dinten ayeuna ieu kuliah terakhir ti abdi sareng Pak Esa kangge kuliah umum minggon payun urang baris ngawitan presentasi PPT ti mahasiswa anu baris dikomentaran langsung ku Pak Esa sareng ku abdi supados engke dinu akhir semester nembe ngadamel makalah lengkepna dikempelkeun. Janten saderek gaduh waktos anu panjang kangge ngadamel makalah. Kumari gitu makalahna sing soson-soson sing sae didamelna supados kenging nilai sae engke nalika naon abdi sareng Pak Esa bade ngadamel buku makalahna tiasa dilebetkeun ka buku Bunga Rampe. Itu bae mangga urang pungkas ku sami-sami ngandalkeun lapad hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang baris ngalih di Zoom meeting ka WhatsApp group diantos komentar singkatna dugi ka tabuh 17.10 WIB sanes waktu iraha bae waktu Indonesia Bandung nya. Itu mangga hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Nuhun Pak. Nuhun. Punten mah langsung live Pak Esa ieu aya aya pada melandai sanes. Hatur nuhun Pak Esa. Sami Bapak.